Sin sasap. Eunya lega teuing nya. Hei, tuh eh bauturan si Uli. Si Uli, si Gadong. Si Uli, si Gadong. Jangan. Ayah aku isunya kami berniset. Kunu kieu. Ih kunu kieu cenahnya da nu kimalain duit eta. Naon eta? Kongkorong. Ayo ayo pada tuturkeun ieu cepengan heula. Meser. Ada ieu payu nu kieu. Ieu nu kieu sia payu di dieu jadi menang sama sis. Iya tuh teh, angsoan. Lain cek urang teh heureuy tetep pulang handap bener di pulangan guys. 5000. Jadi di dieu mah geus teu usum duit asli mah duitna ke nu kieu. Ya. Nu kieu ngaranna teh sosis ulutun. Tadi kan tangganya. Aduh, kasihan. Buru akep. Pangakepkeun. Pangakepkeun. Ah, siap. Waduh, biwirnya. Hees. Onis. Anjir, eta. Aduh. Ini bicara dulu tanah ke mana? Teh ker naon teh? Ker moto sih itu. Moto naon? Kemang bahe tuh. Kemang bahe. Era kemang bahe. Vlog di situ itu tuh. Tuh di situ tampok. Geus era hey hey. Geus ayo si kita meuli. Aya badut dulu ka ieu. Hah? Aya badut. Heh. Moal. Aya. Opat. Beside, I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine, love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try to fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong. Change it, change it. Seeing eyes of mine, you see the run on trees inside of me. In this sense, it's I can. Oh,
Ah!